Wilujeng Sumping di channel Tilu Sadulur Official. Tilu Sadulur Official, kalayan reus baris midangkeun dongeng Sunda. Menyang ka Jogja hijrah. Naskah karya Watatang, penata musik sareng sutradara Cecep Dani Hidayat, teknik sareng mentase ku Bah Oyo Wihara, juru dongeng Haji Triansyah. Untuk itu, atas perjanjian Renville yang ditandatangan di kapal Amerika Serikat Desember 1947 dan dilaksanakan pada 1948 tertanggal 17 Januari. Pengumuman ini disampaikan Radio Revolusi oleh Panglima Besar Letnan Jenderal Sudirman. Tong hilap, like, subscribe, sareng aktifkan tombol notifikasina. Diantos kritik, saran, sareng silaturahmina di kolom komentar. Huri, huri Sunda. Sunda, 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 Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para mitra kaum dan alhamdulillah, Kang Haji tiasa nepangan palawargi sanayana dina kaayaan sehat palawargi. Nyita maksad teh bade neraskeun anca carita nu katunda. Wilujeng tepang sareng tilu sadulur official. Kangge palawargi anu nembe subscribe, like, share sareng anu nembe komentarnya di kolom komentar. Kangge ngaraketkeun tali silaturahmi di papada urang. Mudah-mudahan ku ngadegna tilu sadulur official ieu janten panglipur kana kalbu panggebrah kana manah. Kangge palawargi sadayana pecinta dongeng Sunda, cariteun lujur digarap ku simkuring dagat ieu nyaeta miang ka Jogja hijrah. Citatan tina buku hijrah na pasukan Siliwangi episode nu kadua dina seri anu ka-22. Sakali deui mudah-mudahan ieu dongeng janten panglipur kana kalbu panggebrah kana manah, serta mudah-mudahan nambihan pangaweruh kangge palawargi sadayana anu micinta kana pidangan dongeng Sunda ieu. Hanca nu katunda waktos dengan kamari upami telepat parantos dugi ka kahijina wa teh kalakah jadi bega kaduana wa tetenya ho yen turunan-turunan Abah Hasan teh geungan aya di dieu. Dina waktu ayeuna teh kana Abah Hasan mah henteu kersa aya di dieu. Udah dewek teh pan aya na di dieu teh ayeuna we sababnya kesian. Oh, kahiji kungsi nyaksian em kawin. Kadua nanya ayo nanyaksian kirukana kawin. Bagul. Keka harup magulang ngaguar ngenan anak kiri duan. Anu gina waktu ayna teker kage gelawan ku lancuk na. Kirukana nyaitanyi tanti te ya. Tuh jenis nama ting mikir-mikir. Ting te da puguh nage awal matuk tina masalah. Nukitu mah. Da puguh mana nama syariah na geng cicing na di leweng. Tah parantos ugi kali ini apalah warginya. Mudah-mudahan mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Mudah-mudahan tiasa dugikeun ka jucungna ieu apalah wargi ngadangukeun dongeng Sunda miang ka Jogja hijrah ieu. Nyangakeun miang ka Jogja hijrah. Hurip Sunda. Waduya Sunda. Thank you.
upama setong pihena helalah guruna weh laki wajira jengki madroinya eta heda gitu atu sao kadua gapuk jeng hese ngampura kabatur ngampura kabatur tekuatkin kahese pisan eta ate tong beraah ngampura kabatur kita dina sesuhanana manena geus teu bisa ngadaban ka sasama hirupna dina waktu ieu mah nya mudah-mudahan we nyitan ti mah teu sami sareng guruna setiap jalmi oge pasti eben tenang atuh bah ceuk nyitan ti dina waktu harita milu cumarita da simkuring osi kene waraheun teterang kana masalah cinta ceuk nyitan ti dina waktu harita nya kitu we atuh salam bakto sepangdugikeun ka mitoha abdi anu bari sumping ke dina wengina pagelaran wayang golek kitu dina acara numas sakaligus mestakeun puna anak anu pamungkas dina raraga nikahna pun anak lasmika rukana sanesim kuring ngamorekeun kana ieu pesta tapi sim kuring oge masih kene ngagaduhan tugas di panghijrahan kitu seun mudah-mudahan we nyungkeun piduana ti sadayana itu popokanana cek sudrajat dina waktu harita kumaha patma daek milu deui mah jigana abdi di dieu nyakseni kang akang we ti payun dinten enjing abdi mios ti dieu eug atuh pamak kitu mah nya mudah-mudahan we cing ginulur karahayuan ginanjar keulejengan ke acara dina waktuna hayu atuh kana ayeuna we dina raraga urang numpes PKI teh bisi kabur kaboler teuing mangga pak mangga cikurukane dina waktu harita hayu anak sakabeh pasukan urang mios siap pasukan dina waktu harita langsung ngayakeun persiapan pikeun ngajugjug deui ka Jogja nyaeta ka panghijrahan bral dina gancangna ieu carita pasukan Sudrajat miang teu kurang jeung teu leuwih nyaeta jumlahna teh aya 104 urang upama Patma Sari milu mah meureunan 105 kabehna ngan jadi teu miluna teh Pan Lasmi teh nyaeta hayang disaksian kunu jadi indungna kaduana Patma Sari teh pikeun wawakil Sudrajat supaya henteu eueuh teuing nu jadi koloti pihak awewe meureunan pasukan Sudrajat terus lumampa jauh hamo burung ngecunduk anggang hamo burung ngedatang dina waktu harita dina datangna langsung ngayakeun persiapan pikeun ngagempur PKI Madiun sabab PKI teh dina waktu ayeuna keur ngagalaksak pisan ka unggal lemur nyaeta mehan tokoh-tokoh penting anu sakirana bakal ngaganggu kana perjuangan maneh dipimpin langsung ku Muso Munawar oge dibantu ku Amir Syaripudin nyaeta anu boga pasukan sorang nyaeta FDR teh pasukan-pasukan PKI upama panggih jeung jalma-jalma anu sakirana bakal ngahalangan kana pamaksudanana geus moal dibere ampun deui. Tuna kayaan Sudrajat jeung kanca-kancana nu kiwari keur perang campuh. Urang caturkeun deui kaayaanana mangsa anu lawas ka tuna nyeritakeun ngeunaan Bah Kengkong, Ki Wajira jeung Ki Madroi. Ki Wajira jeung Ki Madroi dina waktu harita saangeusna kakeunaan ku ajian anu dipiboga ku Nyi Tanti eta ya ku kabeneranna teh dina waktu harita tinggara blug dina sisi walungan nyaeta di sisi walungan Citarum pisan nyaeta daerah deket ka Karapiak meureunna keur kitu katempo aya jalma nu angkleung-angkleungan di walungan upama teu boga daya tahan anu luar biasa kuatna jeung memang teu dikersakeun ku nu maha kawasa mah eta jalma teh pondok umurna tapi da puguh memang dikersakeun kudu panjang umur eta jalma teh jauh pisan palidna ti majeleng ka daerah Karapiak teh atuh lain saeutik-saeutik lalakon Ki Wajira nyaeta eujeung
ki madroi maranehna teu sirik na awakna teh cararangkeul luar biasa. Komo murid-murid namanya eta si Ubed, si Sadun, Samud jeung Santa mah teu buru-buru bisa hudang deui. Sanggeusna tinggal blu gara-gara teh maranehna langsung ka piuhan teu inget di bumi alam. Sabab nandangan ka nyeri anu kacida teu bisa dicaturkeun ku basa. Anang kacida nyeriina. Ari Ki Wajira jeung Ki Madrong ieu mah da bubuhan. Asa keluar jerona. Jeung daya tahanna kacida kuatna. Kasebutna kolot atuh da geus gedeg eta geus legok tapak genteng kadek. Sagala rupana nyampak. Nyadina waktu harita kaayaanana teu sakara-kara. Sanggeusna ngamurnikeun pikiranana rasana dimurnikeun. Jeung mapat pancadriana nu opat pikeun. Malikin kekuatan-kekuatan anu leungit ya. Maranehna bisa jag-jag waringkas deui. Tuluy nurungan murid-murid anu opat. Cireceg opatananan harudang culang cileung. Gimana ieu teh? Aduh, cik Santa dina waktu harita nu ngamintian nyarita. Wah, hayang we jadi jago sia. Karek ti bebeut sakitu wae ge geus teu inget. Goblok sia. Cik Ki Madro nyarita sangeunana naker. Matak ngigeung kana hate na Santa. Tapi Santa teu jadi ieu pikiran. Sabab manehna butuh ku elmuna Ki Madro jeung ku elmuna Ki Wajira. Matak teu jadi amek. Sok sanajan aya hate mah ngagremet atuh. Rumah saki kuring teh masih keneh atah. Oh, mata besia. Ulah make jeung ngajago make jeung hakanan. Ramu-ramu musuh anu geus dibega sia. Gua belum hirup teh. Ceuki Wajira dina waktu harita ngilu nyarita. Mun ki rumaos? Rumaos ki rumaos kuring teh. Masih keneh atah. Ceuk Sadun pilu nyarita. Kubed jeung Samud mangan ngadedengekeun euy dina waktu harita. Ayeuna mah kieu euy. Geus keun we eta mah tong jadi pikiran dewek bakal ngawariskeun sakabeh ilmu anu dipiboga jeung ilmuna si Adi Wajira bakal diwariskeun ka salian ngupatan dina waktu ayeuna sabab dewek bener-bener nyaeta teu boga pisan murid anu bakal ngalajahat si dewek sabab murid dewek anu sancan santana nyaeta nyitan ti teh geudingan teu bisa dianeulkeun ta ku dewek teh euy. Matak dina waktu ayeuna dewek ngajen pisan ka si laing upama si laing bisa nurut kana kayang dewek. Mangaki. Sikopatan ngajarawab dina waktu harita pilih genti. Gancangna cerita anu opatan ngamurnikeun pikiranana jeung rasana tuluy mapat pancadriana anu opat nyeuseup hawa anu sakitu segerna dina waktu harita ikeun mulihkeun kakuatan anu laleungitan teu sakara-kara gancang cerita teh geus jag-jag deui maranehna dina waktu harita henteu buru-buru langsung ditahareureuh sakalian we dilatih supaya bisa dimangfaatkeun tanagana. Mimitina mah nolak titah ngadahar gadung teh. Tapi akhirna mah nurut. Tuluy dititah teterekelan kana tangkal ku Ki Madro jeung ku Ki Wajira teh akhirna mah nurut. Tungtungna nu opatan teh bisa luluncatan titangkal ka tangkal. Bisa kukurubutan tina rungkun kana rungkun deui. Kawas monyet weh jeung kawas bajing luluncatan ka itu ka dieu. Nyanu akhirna luar nama geus kacida gancang ari ngalatih jerona Ki Madro jeung Ki Wajira geus ka deui euy ayeuna mah si laing ini teh ka guha tatu anu dina jero awak geura pulihkeun yeuh ubarna juga si laing mah balik ka ditu kajangkurang dewek badeg nulungan itu jalma euy sugana bisa ngabantu ka urang siap ki kuring kumaha ki ngabantosan pikeun ngangkat kitu geus teu kudu balik ka isi mah kajang kurang nyaeta ini ka suku Gunung Guntur teh euy tempat panyicingan sia guha naon teh guha dedemit ki heujeug ayeuna mah pantes sia jadi dedemit sabab beuki tapis dina gerakan euy murid dewek atuh ceuk Ki Madro
Mula dah kan kau capis di negara kau ni. Sebab pengres sakitik beheng pitas in ku ansia. Ampun gi mangaki. Mangaki. Hari ta kedua jalma nyeta Santa jeung Samud mamandapan dina waktu harita. Dituturkeun ku Sadun jeung Ubed nurutan. Teu sirik na nyararembah kabeh ka Ki Madrong I jeung Ki Wajira da puguh butuh kana ilmuna. Sanggeusna kitu maranehna langsung timbal lesat ini tiada tempat. Ngajug-jug deui ka tempat nyaeta gua ada demit. Anu memang deket pisan ka lembur jang kurang mah. Masih sesarengan sareng pindangan dongeng Sunda. Miang ka Jogja hijrah. Sanggeusna kitu kejadian demi kejadian anu ditimbulkeun nyaeta anu di akibatkeun ku hadirna opat jalma jadi bibit buit inung rurusuh dina waktu harita nyaeta anu dipukulakeun langsung ku Ki Madrong I jeung Ki Wajira teh matak nimbulkeun korban anu teu kawilang jumlahna Santa Samud Sadun jeung Si Ubed teh kalakah beuki edana-edana dina ngajalankeun sagala kahayangan beuki-beuki agul sabab maranehna boga rasa elmuna luhur boga rasa guruna gagah moal aya nu bisa ngelehkeun sedengkeun Ki Wajira jeung Ki Madrong dina waktu harita nulungan anu titeuleum teh teu dicatur kumaha pancakakina da puguh ari jalma jahat mah sok gancang lomana sabab tujuanana loba pisan anu sarua bah kengkung dina waktu harita bisa katulunganku Ki Wajira jeung ku Ki Madrong bisa jag-jag waringkas lida malum daya tahanan nu kacida kuatna bah kengkung teh dina waktu harita nya diajak dami bah kengkung teh boga musuh di leuwi kidang nya eta balad-baladna Ki Lebay Uding almarhum Ki Sabri almarhum manehna hayang males pati jeung asa bobok mangigoro wong pikeun Ki Madrong I jeung Ki Wajira mah bisa dipake pikeun nyampurnakeun elmuna palintanganna memang luar biasa hebatna manehna dina waktuna keur badami teh bari jeung mentangkeun elmu palintanganna dina peuting harita manehna bakal bisa nyampurnakeun elmuna ku jalan nginum getih orok anu karek lahir anu masih keneh beureum kumaha carana kudu bisa dipaksa direbut ti palaji atawa ti indungna nya dina waktu harita langsung dijalankeun nyaeta langsung ngalindit ka lembur leuwih kidang anu memangna teu jauh ti eta tempat sabab loba pisan pikeun motong jalan da puguh ari bah kengkong mah geus apal ka daerah eta ti karapiak mah langsung we nuju kabeh lebah sumedangkeun di Sumedang langsung ke Kadipaten, di Kadipaten teh langsung bisa nembus ka leuwih kidang ngaliwatan sabeubaraha tempat anu memangna upama seungku jalma biasa mah moal bisa buru-buru nepi tapi da puguh maranehna mah jalma anu memang geus basagi pangaretina. Dina waktu harita di lembur leuwih kidang teh memang keur ramean anu kacida rongkahna. Kidalang Abeng Sunaria anu keur minton dina waktu harita. Nya eta pikeun ngahibur urang dinya ku dulangkepna Rukana jeung Lasmi sakaligus ngupacarakeun numas. Nya eta bisa dialaka gadisanana ku Rukana teh. Sedengkeun aya nu jadi salakina nya eta Rukana mah dina waktu eta teh keur bajoang ngalawanan PKI
Tapi terjadi soal, acara tetap dilangsungkan. Sebab aya wakil nanya tapat Mas Hari anu henteu buru-buru ini tiada tempat. Yang nyaksian tepikin kajucungna eta acara. Kebenaran dina waktu hari tate datang Kiai Adnan, bapak anak Pat Mas Hari, ay bapak anak Sudrajat menyeteki madasik. Geus maot dina mangsa-mangsa harita. Nyeta ditembak ku walanda teh ya. Sancana kejadian ditembak ku walanda teh kungsi tarung ejeng Kisuminta aki ti gigirna nya EM. Ari aki tegasna mah nyeta Kiai Haji Hasan. Aki tegasna nya EM teh ku sabab manehna mung kaelehkeun kudu jadi dulur nya diakukeun yen EM teh incu pituin manehna lain incuna Kiai Haji Hasan anu dina waktu ayeuna karekanya hoan teh ya. Dina waktu harita teburung pinuh nu datang ka eta tempat noyek cek paribasa mah teh hese hitut-hitut acan ti jauhna ti deukeutna jeung anehna teh walanda eueuh pisan anu kontrol ka eta tempat teuing memang aya urang-urang company anu nyaho tapi teu dibejakeun. Teuing memang kabeneranna teh dikersakeun memang urang Walanda eueuh nyaho bae. Jadi nu matak acara bisa lumangsung kalayan lancar. Ngan aya saeutik hanyakalna kidalang teh henteu bisa patuh kana pantrangan anu aya di eta lembur. Yen upama medar lalakon Baratayuda sok aya wae kaributan. Jadi na waktu harita teh kidalang keur medar lalakon Ranjaban. Atawa Abimanyu gugur. Mimitina mah dihulag ku urang lemur teh. Tapi da puguh kidalang teh cenah hayang mere kadeudeuh ka nu karek rumah tangga. Nyaeta rumah tanggana Rukana jeung Lasmi teh ya. Nya najan urang lemur berat oge akhirna mah Ranjaban teh teu burung we dipedar. Bener we aya kajadian nyaeta nu tadi geus dicatureukeun teh ya. Tilu urang jalma nyaeta Ki Madroi, Ki Wajira jeung Mbah Kengkong asup ka eta lembur pikeun ngiwat orok anu dina peuting harita bakal medal. Nu di kidul nyaeta anu keur di parajian ku mah imot, nu di kulon keur di parajian ku mah encon dina peuting harita. Pada-pada harita teh mapatkeun jampe panyinglar, boh nu di kidul boh nu di kulon. Jeung deui dina waktu harita teh aya dua urang awewe pilih tanding. Wanana memang kacida pantesna, kacida kewasna, nya keur geulis tur alus rupa teh jeung hade lampahna deui. Eta dua jalma teh katelahna Luh Mayawati jeung Luh Mayadewi anu kungsi ngageunjleungkeun di lembur leuwih kidang maokan orok teh ya. Sabenerna tujuan manehna maokan orok teh lain keur nyampurnakeun ilmu atawa keur kapentingan dirina pribadi, tapi pikeun nyalametkeun orok-orok tina ancaman jalma-jalma jahat anu bakal ngamangpaatkeun kalahiranana. Nya ku Luh Mayawati jeung ku Luh Mayadewi teh dikumpulkeun di hiji tempat diurus sakumaha mistina engke gedena supaya bisa dipake tanaga na pikin ngabela nagara jeung bangsa anu kiwari merdeka na can 100%. Nya dina waktu harita Luh Mayawati jeung Luh Mayadewi ngabagi tugas anu hiji ka kidul nu hiji ka kulon. Nya nu kabeneran ka kidul nyaeta Luh Mayawati, nu ka kulon Luh Mayadewi pikeun nyalametkeun orok-orok teh. Orok teh dina waktu harita teh sirikna atuh aya nu nyalametkeun teh sabab heuh da puguhna ge budak. Sok sanajan budak batina masih keneh bersih. Sok aya be totonen-totonen anu karasa ku eta orok. Nyetakna aya nu nyalametkeun teh atuh. Disancana mah sabarang gubragna ka alam dunya teh gogoaran teu bisa direpehkeun. Boh nu ti kidul, boh nu ti kulon. Masih sesarengan sareng pindangan dongeng Sunda miang ka Jogja hijrah.
kadenge oi. Mu cari teh oi. Ayeuna waktuna kiadi. Iyo ka gua. Kuring ka kulon. Bok dewek ka kidul oi. Kade jaga oi. Keun anu kawetan mah aya si salamun oi. Cina ngajaga keamanan oi supaya urang bisa laluasa. Jung jung jung. Da urang jalma lah eta tararisah. Mbah Madrong ingkak kidul. Sedangkan adi nanya eta bahwa jira kakulon nyata pikeun maok orok teh. Tapi Mbah Madroi jeung Mbah Wajira ngagebeg kacida sabab palintanganna nyata mere isarah yen orok geus eueuh ti eta tempat boh di kidul boh di kulon sabab geus anu nyalametkeun teh nyata Luh Mayawati jeung Luh Mayadewi awewe pilih tanding anu memang lain bantrak-bantrakeun pangartina. Basa keur kawinan nya EMO ge dina waktu harita teh ngabulasin. Piraku ayeuna kudu ngabulasin deui. Nya boga pikiran kitu akhirna eta dua jalma teh kalakah panggih deui. Nu tadina Ki Wajira deuk ka kulon teh kalakah mengko deui langsung nuju ka kidul. Kiadi, na balik deui kiadi teh. Ah, parintangan ngabejaan Kang. Yeun orok geus eueuh ti tempat. Nyaan urang teh berarti isa pikiran kiadi. Kurang ajar si eta deui nu ngagagalkeun kana sagala rancang urang teh. Diudag sia ku aing. Dasar kelong sia. Bari jeung langsung harita manehna ting pelesat melompat ngagunakeun gerakan anu kacida gancang kidang mesat dina waktu harita. Digunakeun sabab upama ngagunakeun ilmu lompat biasa mah moal bisa kabri. Baring kaluncatan balong Haji Usman dina waktu harita maraneh nengudag kecebak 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 dina waktu harita udah puguh ceuli-ceulina Luh Mayawati jeung Luh Mayadewi kacida seukeut anu ngabrik ceu heueuh ceu ge nyaho keneh lah ceuk Luh Mayawati tuluy ngiceupan kana jadi dulurna sangkan ngabagi diri hayu urang pegatan mangga ceuk. Cung cung, harita teh langsung margatan ti jajalaneun anu bakal disorangku Ki Madrong jeung ku Ki Wajira bara aiga jeleng ari geus disampakeun kuting ciri hilna dua awewe geulis teh. Setan sia. Kadieukeun deuleuk. Eta bagian dewek. Si lain ulah ngaganggu kana rancana anu geus disusun ku dewek. Ngaganggu pisan kana rancang batur setan teh si babi sia. Ki Wajira nafsu beri langsung sakirat manehna nu maksudna rek ngarebut eta orok nyeuteu dina gerakan ucing ngarontok beurit teh mitra kuninga ucing ngarontok beurit keningan kumaha ucing itu ngarontok beurit tapi da puguhna eta dua jalma teh geus asak pangartina lep dina gerakan monyet ngemingil dikombinasikeun jeung gerakan sero nyusup sedengkeun suku katuhuna harita mata dina gerakan sapu jagat nyapu pas pisan kana bincurangna Ki Madrong. Yuh, jebrot. Aduh, setan. Cek Ki Madrong. Kunaan kak. Kabe nangan aing si goblok. Dasar bikang pincarung goblok sia. Ari muka pangarti lah amak-amakan. Ya cokot oroknya. Nya bagernya. Bawa bager sing tibra. Cek orok dina waktu harita bangun ngarti. Dulu nyusup. Kana dada anu mangkuna kere orok teh kalakah sare tibra duanana boh nu di kandungku Luh Mayawati boh nu di pangkuku Luh Mayadewi sarua pada sare tibra da puguh ieu nu mawana teh kacidanya heunana mudah-mudahan hidup bisa selamat moal deuleuk bakal jadi mangsa dewek deuleuh bisi ti nyaho mah si lain jay. Ki Wajira bakal jadi mangsa dewek kerasaeun si awewe sidan. Ki Madrong langsung ngagunakeun jurus badak cihea nu maksudna dek ngakedor kana palabah beuteungna musuh. Cula badak nyaeta leungeuna anu geus siap mangrupa cula teh rek ngagedor pisan. Eta langsung dipapag ku gerakan jongjolong notog anu dipiboga ku Luh Mayawati katut Luh Mayadewi sabab ieu Ki Madrong jeung Ki Wajira teh ngagunakeun jurus anu meh sarua. Ari Ki Wajira ngagunakeun jurus gajah mata anu leungeuna mangrupa tulale teh mata. Ari Ki Madrong mah ngagunakeun jurus badak cihea
dina gerakanana sarua bakal nyasar kana beuteung. Akhirna eta dua urang awewe pilih tanding tengah gunakeun jurus anu sarua, nyaeta ngagunakeun jurus congcolong notog pikeun mapag serangan musuh anu leungeun katuhuna pikeun notogkan dada musuh. Kajadian anak memang di luar dugaan jeung di luar kahayangna Ki Wajira katut Ki Madroi. Maranehna kapaksa kudu ngajengkang geblak ka tukang tuluy tiga debut maring lemah. Hiu cuk eta 2 jam sedengkeun sukuna Luh Mayawati jeung Luh Mayadewi ngangkang nu maksudna rek ngajajak kana palebah beuteungna Ki Wajira katut Ki Madroi. Tapi eta 2 jalma teh memang masih keneh boga hojah. Ngagolentelkeun awakna dina gerakan gorentel monyet. Suku katuhuna harita langsung meta. Langsung nyasar kana palebah ping-ping musuh. Aduh, goblok sia. Cuk. Luh Mayawati. Sedangkan Luh Mayadewi mah bisa nyincet ka tukang. Sedangkan leungeuna langsung ngalakukeun gerakan anu memang di luar dugaan pisan. Pas pisan kana palebah beuteungna Ki Wajira. Ceki Wajira di nuk tarita tuluy ngaluarkeun si kadutna semrot pas pisan kana beungeut jadi lanceukna. Dina waktu harita rek nguniang hudang. Waduh, naon ieu gali teh? Goblok geulah ngabura ka aing. Genyer anu tadi dahar isuk-isuk teh bijil kabeh mitra. Aduh, kabina-bina teh. Genyer anu si dahar teh barijil kabeh dina waktu harita. Geus teu bisa dihalangan deui. Gancang cerita Ki Wajira jeung Luh Mayadewi. Ki Madroi jeung Luh Mayawati. Silih babuk, silih tajong, silih banting, jeung silih jejak tesanyana. Lir muning rarakitan, lir kuda papasangan. Masih sesarengan sareng pindangan dongeng Sunda. Miang ka Jogja Hijrah. Urang caturkeun nu di behwetan nyaeta bah kengkong anu maksudna rek ngacak-ngacak atawa rek ngacowokeun kana jalana acara. Kalacat manehna kana luhur panggung anu keur dipake pagelaran wayang golek. Manehna nu maksudna rek ngacak-ngacak kana kaayaan eta tempat. Da puguh atuh urang lembur oge kacida kaget na mimitina mah teu kaciri sabab bah kengkong teh ngagunakeun ilmu halimunan. Tapi dina waktu harita halimunan langsung dibuka. Wai, ayo nama dalang narik diganti ku dewek. Kalakon kahayang silain bakal dilaksanakan ku dewek. Cuk, bah kengkong dina waktu harita menang bari maju ke harap. Maksud narik nyokot wayang teh. Tapi da pugu dina waktu harita teh sinen keur meujeuhna ngalak-ngalagu. Matak teh jadi keributan. Tieng teh jadi matak gugup pikeun dalang. Wayang anu panggedena nyata wayang buta ditakolkeun pas palebah kana tarangna. Bah kengkong. Si etan deh, iya deh. Cek bah kengkongin waktu harita nafsu. Maksudnya maneh narek ngarontok ka dalang. Cung harita kias dari luncat. Langsung bah kengkong teh diangkat ku sabeulah leungeuna. Kelawang dibalangkun. Tapi harita bah kengkong bisa-bisan ngegerakeun awak. Cuali, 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 cuali. Salto sebarak kali. Cuk. Geus ngegedeg di hareupeun. Sakabeh nu lalajo. Cung harita aya hiji aki-aki luncat. Nyata teh alian iwal tibah jailan. Waduh, salamun. Geuningan silai teh panjang umur, salamun. Panih jeung dewek sia salamun. Sugan teh silai geus koyor sia teh. Jailan.
dasar dulu. Murid murtad. Silain kongsi diwarah kuki. Syurdi bahula. Nyai tapi ikun ngajalan kin babadok jeng rampung ngabaturan dewe. Tapi silain kalah kagelut jeng lu jadi guru. Dibikin gak guru bisa pahit dina lengan silain. Walatan silain hayang kapake. Hayang kapake ku Jepang dina waktu harija. Silain ayena bakal balitungan jeng dewek. Sebab dewek mengerikan kak guru anu geus perlayak ku silain jay. Kurang ajar silain jay. Cek bah kengkong dina waktu harita. Beri langsung manehna. Siap saya gapikin ngayonan. Bah jailan wah. Eta masalah. Kisur dia tuh. Maka yang ngelakukan. Tindakan anu memang kacida. Tuh dipikari donak wakam. Wah, montong mau agama diri. Aina mah ribut, bah ribut yang aing Indonesia. Cung, Rita teh bah bonan luncat. Bah bonan teh nyetara kana Sudrajat. Sekena emutnya pala warginya. Ben, jalan kukuling gak tuh? Wah, kene atuh. Kionan mah calik-calik weh. Iye mah urusan kuring. Tetega kuring ceki. Ceki bonan ini waktu Rita. Ini atuh kukuring, kukunarik ki. Tetega kuring. Manya kuring anu kuris nempok kene wungkul merenan. Kene iya mah urusan kuring. Sabab iya musuh kuring. Wah, ngaku keringan silain te musuh dewek. Uy, rasakan ye. Panah rajang dewek. Sok. Ulah hiji-hiji, kabeh jeng pada yakanana maju setan, siya. Cik bah kengkong susumar, tukang goong nafsu manehna maksudna rek luncat. Tapi hari tete dihuit ku, tukang ketuk anu memang pang deket. Untung bus jalan ke tugas, sebab ada orang malah rek ribut tugas dia te ngehibur. Nah yang dihina tuh dah, piraku di sapirakun. Karena anu cicing na dinasaron hari tete ngilu nyarita. Gas tang pipiluan urang mah da urang mah tugas di dieu mah. Ikeun ngahibur urang ngamur. Kiki abeh ngambang geura kumaha ieu teh? Heuh nya tuh. Dina waktu harita panayagan cungcek deui kana tugasna. Dituluykeun kana pamundut-pamundut lagu anu dipenta ku urang lembur. Saweran beuki meuweuh we beuki peuting teh. Kaributan anu dina waktu harita lumangsung bisa pisan di bereskeunana ku balad-baladna Bah Jaelan. Bah Kengkong dina waktu harita aduh hareup anjing Bah Jaelan dina waktu harita. Tuluy silih pabuk, silih panting, silih tajong sanyana. Anu nembong-nembongkeun curus. Jadi urang lembur teh kabagi paningalina, nempon galut jeung nempo pagelaran wayang golek. Anu sabeulahna ngabobotohan si Cepot, anu dina waktu harita keur pasea jeung Kresna sabab Abimanyu dek dipajukeun ka pangperangan. Nyaeta pikeun ngalawan Gurdapati jeung Warsaya teh ya. Tapi Gurdapati jeung Warsaya embung diadukeun jeung Abimanyu mah. Nyan wahirna Abimanyu teh diadukeun jeung para Kurawa. Tapi Abimanyu nya salahna teh kalah kaluar tina cakrabiuha. Nyan wahirna bisa karancang awakeun. Sedangkeun Warsaya jeung Gurdapati mah diharepan ku Bima jeung ku Arjuna. Nyadun dina waktu harita da pikeun ka Abimanyu bisa gugur ku para Kurawa dilicikan teh ditembak tilitu ti dieu. Resi Krepa jeung Resi Drona sok sanajan wiku anger we aya pohona maranehna kalah ka pipilueun nyerang di sejen pihak nyaeta nu lalajo teh ngabobotohan Ki Kengkong jeung Ki Jaelan anu keur saling serang dina waktu harita. Pada-pada metakeun wawasena sabab anu itu nu ieu ge embung kaelehkeun. Upama kaelehkeun bakal wirang di kolong Ngeroktok. Hanya kapisan waktosna kabeujeung Ngeroktok palawargi. Hapunten dina dangkeut isim kuring rada kirang nyugemakeun dina ngadongengkeunana. Masih kene kawagel dina suwanten ka kuping panginten ku palawargi sadayana. Hapunten anu kasuhun, mudah-mudahan dina sanes waktu surang tiasa tepang deui. Nya sok sanaos kaayaan sim kuring anu jukirang gemakeun dina suwanten. Mudah-mudahan tiasa ngahibur palawargi sadayana. Mudah-mudahan tiasa janten panglipur kana kalbu panggubarah kana manah teh. Sakitu tiasa kasangakeun.
insya Allah orang teraskan dina seri anu ka-23 dina sanes waktos. Wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huri Sunda, Waluya Sunda. Sunda.